Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-ayah wal ma'na wallahu a'lam bi haqiqatil murad. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimin ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Rawahu Ahmad. Al-hadith ay aqra'u al-haditha. Qala RW an Abi RT. Aya Pak RW paling mana? Halo teh Pak RW. Aya Pak RW. Halo we. Ad-dunya biduit walaysa duit sulit wa biduit gesit. Rawahu lurah. Aya palurah. Halo rah. Hadratul mukarramun wal muhtaramun, hadirin kaum muslimin anu sami-sami ngariung dina ieu haflatul mukarramah wal mubarakah indallah. Alhamdulillah kalayan widi kudrat iradat Allah subhanahu wa ta'ala, pada malam ini insyaallah urang sadaya dikucuran ku rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Tipayun nu baris kasuhun ampun tumedati heula nu bakal kapenta hampura, sabab aya paribasa ngala kudu menta kudu bebeja, sabab lain menta mun teu bebeja badog pingarana. Puji nomor kahiji nu jadi mimiti ngaji hayu urang sanggakeun ka Gusti Rabbul Ijati. Puja nomor kadua urang sanggakeun kadat Allah Ta'ala Aja wa Jalla. Syukur nomor katilu uang sami-sami sanggakeun ka Allah Rabbul Ghafur. Tehilap salawat ni wasalam hayu urang curah rimpahkeun, kucurkeun kocorkeun jeung kecerkeun, gejrutkeun gejrotkeun jeung gejretkeun, gulusurkeun golosorkeun jeung geleserkeun ka junjunan panutan alam urang sadaya Kangjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargina, agah ibu-ibu nu meujeuhna, pamuda aya pamuda. Bedanya ieu acara diprakarsai ku para pamuda pelajar. Alhamdulillah. Pamuda nu karasep, pamudi nu garelis, mana ieu pamudina? Dasana nu katempol lobana jelemanya geus meti kabeh. Pamuda nu karasep, pamudi nu garelis, rana aya rana. Palebah mana ngacedogna rana? Rana mana? Doakeun rana nu aya di dieu mudah-mudahan kawin deui meunangkeun leuwih ti nu baheula. Nini aya di palih mana ngahep-hepna? Orang doakeun nini nu aya di kampung Cibuntu ieu mudah-mudahan meusing maotna husnul khatimah. Cek nini ari aing didoakeun kojor, airana didoakeun kawin deui teu kaharti. Mun hayang kaharti mak, lamun mak didoakeun kawin deui kumaha lamun keureuneuh gila eta. Da budak ngorabai oge nu keureuneuh mah sok kurang pantas. Nyamanya ngan mudah-mudahan emak-emak di dieu maotna sing husnul khatimah. Walaupun di surga cek Kangjeng Rasul eueuh nini. Jadi nini emak moal asup ka surga.
Sabab kema di surga bakal jadi cewek cantik lagi. Usia 25-30 tahun jeung awak mak bakal manyangan jadi 15 meter di surga. Bedus berencana aya ingin barat aing melenoy peletok potong. Lain, Allah bakal menyesuaikan awak mak jadi badan. Bahasana jadi BMW Kijang Panther, bray. Apal teu maneh seri teu ngarti. What is the meaning BMW Kijang Panther? Betul bahasana keren loh. Anak zaman now. Ai BMW Kijang Panther teh body montok wow keren, kaki panjang, pantat ngageter anjir. Eta. Amin, mak masuk surga amin. Insya Allah wasilahna urang ngagungkeun ka Kangjeng Rasul nu ngarieun di dieu tiasa lebet kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Margi saur Kangjeng Rasul, man safaha aliman faka'annama safa'ani wa man jalisa aliman faka'annama jalisani wa man jalisani fi dunya ajlasahullah yaumal qiyamah ma'i fil jannah. Saurna ngarti teu harkin nu dieu bu hartosna kieu and the heart this mind this hour the right tonight brand ngarti seuri teu ngarti tong waka seuri ai teu ngarti eta cenah nu dieu ngomong na ngartieun hanteu cek bahasa urang dieu mah sa jelema nu sasalaman jeung ulama jeung kiai eta dina fada wasilahna sasalaman jeung kiai saur Kangjeng Rasul sami dina pahalana lir ibarat geus sasalaman jeung Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untung teu enggeus ibu sasalaman jeung kiai enggeus. Aduh tah ke kiai eureun karawak leungeunna gegel kuy. Waman jalisa aliman faka'annama jalisani saha jelema nu ngariung jeung para alim ulama wasilahna eta dina pahalana lir ibarat geus ngariung jeung Kangjeng Rasul. Yen geus ngarti bae ieu aya. Eta cenah pelak engkug-engkugan cenah. Terangkeun eta Pak Guru. Terangkeun dong. Los. Tong waka negatif tapi nya. Kumaha cenah? Anyoh-anyohan gobodog engkug-engkugan neangan ka nya jeung karidoan Allah. Ari di dia sok salat asok. Salat nasok getol sok belang bentong. Keakur berarti. Lamun getol mah bari iraha gawe nah heuy we salat. Pan eta salat anyoh-anyohan neangan kanya jeung karidoan ai gogodeg cenah da nyaho kuring mah gogodeg teh lamun nyeri hulu daang bintang 7 cager aduh lieur teu boga duit kakara gogodeg nya ih bisa gogodeg neangan kanya jeung karidoan Allah lamun beres salat subuh jeung salat maghrib di dieu kan sok aya zikir la ilaha illallah la ilaha illallah pan eta sirah urang sok gogodeg bah neangan kanya jeung karidoan kaharti teu kaharti tah ceuk kiai mana bae oge lamun ngaji geus kaharti aneus eureun kaharti palatah mana teh kahartina hayu urang balikan deui eta cenah pala bangkug-bangkugan terangkeun bae eta kitu terangkeun awas ulah ka mana karep kumaha cenah engkug-engkugan neangan kanya jeung karidoan Allah ih pan bapa isuk-isuk mangul pacul rek ka mana heueuh manya ka pasar mawa pacul ieu wargi sadaya pan di sawah meureun di kebon macul engkug-engkugan niat narek maraban anak jeung pamajikan ujung-ujung mah neangan kanyaah jeung karidoan Allah pan macul engkug-engkugan
mah heuh macul ngajanteng dek ieu jam moal angeus tong sakotak sagaritnya moal beres leres kaharti palebah manana nu teu kaharti Bu Pak urang teh bejana ayeuna teh keur ngayakeun takdim wa takrim kana dilahirkeunna junjunan urang sadaya Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu tadi tos uluk salam ka Kangjeng Rasul entos salam ka Kangjeng Nabi entos can geus can tadi Kangjeng Rasul geus diuluk salaman can ku bapak jeung ibu hah jawab atuh broy halo emak ih eta kerudung iping tang mak tadi ibu jeung bapak tos uluk salam ka Kangjeng Rasul sareng murang kali santri assalamualaikum ya Rasul dung gitu nya eta teh uluk salam ka Kangjeng Rasul jadi muludan teh atos tadi ge kenal muludan deui urang teh wargi tadi ketika ngucapkeun assalamualaikum ya Rasul assalamualaikum ya Nabi itu adalah ucapan salam nah cenah Nabi lagi geus eueuh nyampe kitu salam eta nyampe bray dijawab ku Kangjeng Rasul diwaler eta salam urang nah cenah nu maot bisa ngajawab da Rasul mah teu maot tong waka Rasul ulama ge nu maot syahid teu maot pa hakikatna leres teh fala tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillah bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun leres apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tidak meninggal wargi sadaya sabab saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi saurna tepati-pati tidak ada satu orang pun yang mengucapkan salam kepadaku maka dengan seketika ruhku akan Allah kembalikan ke jasadku dan aku menjawab salam umatku yang mengucapkan salam atasku. Alhamdulillah. Jadi salam ibu-ibu wengi ayeuna tos ditampi ku junjunan urang sadaya Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sungguh luar biasa. Alhamdulillah. Iji tabu ilmu namanya datang seur-seur teuing saurna ge santai we bagurunya santai biasa dari piwarang santai ku paguru minum heula cenah gini kita ieu mah mun can dititah mah moal nginum teh ge tanu disilang minum heula cenah tong nginum ngan dina Al-Qur'an mah Pak Guru bahasana teh kieu Bismillahirrahmanirrahim wa kulu washrabu wa la tusrifu sawarna baik daang ku maneh haju nginum ku maneh ngan ulah leulewiheun ngan kuring dek lelewihan kumaha daangeun lagi eueuh di dieu padahal memeh cai teh cenah daangeun heula ganeng pan itu mesti kardus bisa we ya baitna gitu nya geurnya apalnya paguru oke wargi kaum muslimin anu sami-sami tong make anyuh-anyuhan emang sati ya kan. Hadirin kaum muslimin anu sami-sami miharep kana ridona Allah Subhanahu wa taala, kita to the point aja dah ya. Kita ambil kesimpulan saja. Orang teh bejana Bapak Ibu hadirin sadaya wengi ayeuna keur memperingati hari lahirna junjunan urang Kangjeng Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Ari nabi urang teh saha ibu? Nabi Muhammad. Ari Muhammad teh saha bapak? Nabi urang saha ibu? Nabi Muhammad saha bapak? Itu wenya si eta mah apalna teh dina pupujian dia jadi Nabi urang sarerea Kanjeng Nabi anu Muhammad Arab goresnya bangsana pan gitunya aya di dieu nu gayana kieu Nabi urang saderea kan gitu. Reggae kopi hitam gitu. Awan di mah awan gitu awan. Gayana ngeuneun. Gusti urang sarerea ngeuneun. Tah. Nabi Muhammad teh bejana Nabi urang sarerea teh Kangjeng Nabi Muhammad nu mana bapak? Jah Muhammad teh loba. Tukang cilok jadi ciba bareng ngaranna Muhammad. Tukang bawan dibayar aya ngaranna Muhammad. Haju cenah Muhammad nu mana nu kurang diagungkeun. Muhammad di dieu tos teranggu. Muhammad di dieu sanes Muhammad tukang baso. Lain Muhammad tukang com. Lain Muhammad tukang beki kej. Lain Muhammad nu ololeh. Lain Muhammad nu sok ngadengekeun radi. Lain Muhammad nu bisa naik ka apol. Tapi Muhammad yang kita rayakan pada malam ini adalah Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma balikan deui. Ayo mah ai palebah ngalokan wayang golek gunaun hayu dialokan. Ai ngaji Quran alokna kurang. Leungeun can eureun tong maka eureun kudunan. Sing panjang Allahna lamun ngaji Quran. Siap. Nah. Wa Ari lain ngaji Allah buat panjang coba Pak Guru heuh. Ari aul aya urang ngaji aya Allah nasa geudeung. Teu hati teh. Dia mah ibu ece cekokom. Aya cekokom dia ya. Aya cekokom aya. Sorry kom. Aduh. Dia masih encan ngaji dia mah reungekeun atuh ieu Quran apa lain. Wa iyam tasyiwarum ma sabun atua iyam boga hutang anyuk sabun tas dibayar di Allah anjir. Ih bararain
orang Cibun. Allah ya Rabbuna Karim. Wah iya engkas di warung di Allahan. Baik. Pan tadi ge maca Quran mah bismillah heula. Dia malah juga ada baik. Mari kan deui. Allah mun leungeun can eureun tong ka eureun. Siap-siap. Wala urang dia mah he bongkena tadi ulah eureun atuh meusing oge da lieur meri budak ayo salah kabeh atuh meusing oge ulah eureun da lieur meri Pak ngadon nyenong di dia meureun yang isukan deka bayah. Subhanallah ya Rabbuna Karim. Alhamdulillah waris. Janten Muhammad nu diagungkeun dina ieu wengi adalah anu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil anu jadi kasih sayang rahmat mikanya mika dedeh mika heman mika cinta ka sakabeh alam. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh rahmatan lil insan, rahmatan lil haywan, rahmatan lil binatang. Eta Rasulullah. Jadi Rasulullah teh anu rahmatan lil manusa, mun cek bahasa orang dia mah, lil jelema. Rahmatan lil hayawan, kasasatoan. Rahmatan lil binatang sarua. Aya binatang di dieu. Aya binatang aya. Kucing binatang. Hayam ge binatang sarua. Naon jeung ceodah, cenah ceodah ge binatang. Berarti ceodah jeung kucing dulurna eta kitu. Binatang sasatoan. Mikanya mika deudeuh sehingga hiji waktu Kangjeng Rasul nuju mapah sareng para sahabat. Losin kuring ngadongeng los. Cinta ka Rasulullah, cinta ka Nabi Muhammad. Entos jarah ka ditu entos ka Mekah. Bohong, berarti cinta. Tanda cinta ka Rasulullah wargi sadaya minimal urang seueur maca sholawat. Satu acan ngadongeng hayu urang sholawatan sareng barudak ieu Bu ya. Siap dak 1 2 3. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi salli wa sallim wa barik alaihi marhaban bin nabi wal anbiya'i wal ali wa sahbihi ajma'in wal ali wa sahbihi ajma'in بالنبي والأنبياء والآل والصحب أجمعين والآل والصحب أجمعين Wahai muda dan mudi bangkitkan selalu dakwah ya Nabi bangkitkan selalu dakwah ya Nabi bangkitkan cinta yang penuh sautan bangkitkan selalu di dalam hati bangkitkan selalu di dalam hati marhaban bin nabi wal anbiya'i wal ali wa sahbi ajma'in wal ali wa sahbi ajma'in kita cinta yang tanpa
yang penuh suci, bangkitkan dirimu untuk kami, bangkitkan dirimu untuk kami. Bangkitlah bangkit dan tanpa henti, bangkitlah hati yang cinta Nabi, bangkitlah hati yang cinta Nabi. Marhaban bin Nabi wal anbiya'i wal ali wal sahbi ajma'in, wal ali wal sahbi ajma'in. Kita wahai umatnya Nabi, bangkitlah untuk muliakan Nabi, bangkitlah untuk muliakan Nabi. Bangkitlah bangkit tanpa henti, bangkitkan untuk durinya Nabi, bangkitlah untuk durinya Nabi. Marhaban bin Nabi wal anbiya'i wal ali wal sahbi ajma'in, wal ali wal sahbi ajma'in. Bangkitlah jiwa warga, bangkitlah untuk jadi mulia, bangkitlah untuk jadi mulia. Bangkitlah dengan mohon dan doa, bangkitlah pada Allah yang mulia, bangkitlah pada Allah yang mulia. Marhaban bin Nabi wal anbiya'i wal ali wal sahbi ajma'in, wal ali wal sahbi ajma'in. Rosen bu, salawatan Rosen. Rosen sama dengan saya ngaji pada malam ini kayaknya paling enak bu, santai bray. Lajeng bu, lajeng. Tadi simkuring bari ngadoa tanda Kangjeng Rasulullah rahmatan lil binatang. Jadi Kangjeng Rasul mah sanesnya teh ka umatna wungkul ibu, ka urang wungkul, ka sasatuan ge nya. Suatu saat Kangjeng Rasul lagi berjalan sama sahabat bu. Eta sahabat hoyong pipis. Hoyong naon bu? Pipis. Ai urang dia sami pipis. Bejana urang kulon mah ngewer.